Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah manggaya tiasa nepangan para wargi neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung judulna nyaeta Rampo Gerot Ciharenong para karya Bapak Entang S. Mitra Madaramang hatur nuhun manggaya alhamdulillah aya hibar pangdu ati para wargi sadaya tiasa neraskeun di hanca atuh manggaya tiasa nyiarkeun ye dongeng kalayan paidin ti pengarangna nya mangga dongeng urang teraskeun. Para mitra, seberut dikenca katuhu dua jelema narajang, tadi nama beda Amran jika nuker meleng, dua nanangah hebat bedog dilempengkeun kana sirah Amran. Meni bareng datang nanti para mitra. Tapi Amran tepak deku sedang perep kena kana anang musuh kencaan hiji. Babalongkengan dua nana ge para mitra pada babalongkengan utah sabab benang angeunna dua nana. Jaka tarung leuwih nafsu narajang nyewuk nusukeun peso balati nu ngagurila. Yeut set Amran tepok suku musuh diangkat diayunkeun tuluy ditogeun. Aw kalayang blak nangkarak suku naroroesan calana pangsi disadak ku angin blak kana taneuh. Dasar jago ki jaka tarung teh harita para mitra. Datang na jungkir bari kopro sakilat geus nagog ngadangong deui. Buset. Binatang, ayo raponan tah si kurang ajar teh ha. Ceuk jaka tarung ka balad-baladna nu masih keneh calangker keneh. Oge ngan aya opatan deui sabab nu sejen mah ngarempeyak beak tenagana para mitra. Sedangkeun nu saurang keukeuh ngagegewek marwiyah. Nu tiluan dodongkoan masangkeun bedogna nyieun segi tilu meniting pareyeke nyieun ancer-ancer atau posisi sejen sangkan bisa menang. Maksada kuda-kuda para mitra. Dihareup jaka tarung geus muncereng bari nyampeurkeun teu lesot peso balati dicekel lebah beudeung. Amran nempo musuh nyieun siasat kitu teh kapaksa kudu leuwih ati-ati. Carincing pageuh kancing. Panonna kudu dibagi opat. Pat jurusan komo marwiyah pameni geus nyengir-nyengir sieun kabogohna keuna ku bobor karahayuan. Ayo serang, cek jaka tarung ngomando ka baladna. Atuh meni bareng kenca katuhu tukang hareup narajang ku pakarang wungkul. Untung para mitra Amran rika jeleng lir gabus luncat melentung ka luhur. Sat up. Oh, terang. Aduh. Amran geus tukangeun manehna sedang musuh silih tubruk jeung pada baturna tinjarungkel aya nu kakabek sagala rupa para mitra. Nampa musuh tinjarungkel Amran ngan sarikus nyabat musuh nu nyekel marwiyah teh. Boleh nyengkap beheungna ditewak sat ditongtak dihareup kebut kana taneuh nyimpah keusi. Sarbat marwiyah dibawa lumpat dipangga anu tinjarungkel buru-buru harudang deui ting gorobok ngadang-udang nyusul Amran tapi Amran terus lumpat teu karasa mangga marwiyah mangga teh mangku asa hampang ngoleang cacak sakitu montok na marwiyah teh. Barang keur lumpat dina sasampalan rek ngagajeleng kalabak ka jalan satapak si horeng bapa jaka tarung ge milu nyusul mamawa Jamparing jeung gondewana. Barang jeung luncatna Amran Jamparing datang nyamber siar cerep. Amran kabeunangan lebah pepeutuyanana kapanggang ku Jamparing. Tapi geus luncat kalebak sarta rada bisa keneh lumpat kira-kira 100 meter deui. Jigana rampog-rampog teh teu wani nyusul sabab boga rasa sieun yang hareupan deukeut ka paleuburan anu si Amran menta tulung kanu lalap di lembur. Jigana tuluy ting haruleng di dinya Amran mah geus teu katempoeun deui ku panonna. Hayu baralik we heula teu moal ka mana jigana teh iwati dibawa ka bapana di Sewu Jajar bisa beuting isu kurang diranjah ka lemburna ceuk bah jalumpang para mitra. Sanajan bari handeueuh jaka tarung teh katut balad-baladna narurut ka bapana. Teos balik deui bari rek ngarawatan batur-baturna nu carilaka di tempat garlut nu bieu anu keuna katiru ku Jamparing lebah pepeuteyanana beuki lila beuki karasa getih ngucur saja jalan tungtung nama lieur kadapru kahanap cingogo ari marwiyah diecakeun. Aduh aya tah kunaon engkang? Marwiyah barang nempok kana pepeuteyan Amran baloboran getih jeung Jamparing mangga.
Gelis Mar ieu engkang kena ku Jamparing sejak tarung. Aduh, Amran nyengir nahan ka nyeri keur mah Jamparing dicampur racun deui. Ya Allah, engkang. Nah, atuh kabongohan tobat deui engkang. Gusti, Marwiyah ngarontokan ka Amran bari ngakukuk ceurik. Mar gelis. Pang nyabutkeun ieu Jamparing cek Amran bari ngadeg-deg nyaritana pabaur jeung lieur da getihna loba kaluar. Kumaha atuh teuing, aduh panginten dicabut menyeri. Marwiyah teu tega rek nyabutna oge kumaha nyabutna. Da katarana saseukeut Jamparing teh ku beusi dicabut katungtungna kahalangan deui ku jeberna eta Jamparing kacongona sumawon ku Ruruhit. Teu naon Mar cabut we. Eta potongkeun heula di tengahna supados Ruruhit ulah kana daging. Amran beuki haros-haros bae. Marwiyah teu puguh cagap dititah motongkeun teh bingung da katempona beusi si horeng beusi sote sabuku curug ngadeuketan kana Ruruhit jeung seseukeutna da kaluhur mah biasa bae kai ngan kai tegas. Kumaha Kang motongkeunana teu tega abdi mah bilih langkung reksa kana salira engkang. Marwiyah kalah ngawiwi ceurik bakat ku bingung jeung karunyaeun deui kanu jadi kacintaanana. Ieu peso dina cangkeng Kang canak anggo motongkeun Jamparing. Amran pegat-pegat sorana bari sakapeung ngegel bibir. Teu talangke deui Marwiyah modok peso balati anu dina cangkengna dibengker ku lawon hideung teu tatanyakeun deui tu ieuna gancang dibuka lawonna peso geus dikaluarkeun meuni beureum tapak getih garing. Lain karahaan tapi kawas anu dicet ku cet beureum colot bae. Amran ge kageteun komo Marwiyah mah da kakaran nempo peso nu rupa kitu jeung teu nyaho sajarahna. Amran beureum nenyo peso kitu teh inget ka bapana nu ceuk akina mah peso eta pisan. Bapak, ieu abdi. Amran golepak nyuuh segeruk ceurik Marwiyah reuwaseun sarta pokna bari ngarontok. Kang, tong nangis singkiat Kang, singkiat. Sing hawatos ka abdi. Tobat teuing Kang, ieu abdi. Gelis, Mar junjunan engkang geraprak potongkeun ku peso eta Jamparing teh gelis. Cek Amran bari nyengir. Marwiyah ati-ati pisan nyekel Jamparing nu manggang pepeuteuyanana. Da sieunneun leuwih karasa nyeri, teu talangke peso digeselkeun kana tengah Jamparing ngan sageresel meuni nyemprung sapat pisan. Aneheun Marwiyah de kakara. Digeselkeun ge meungesan geus sapat. Alhamdulillah Gusti. Engkang ieu peso teh seukeut pisan geuning. Geus kitu meureun disarengan ku Allah. Kalayan aya kasiat tina nyamat kanu jadi bapana. Katempona peso teh teu seukeut teuing malah ampir regel seseukeutna oge. Maret pek pangnyabutkeun bari song diasongkeun deui geus daya ruruhitan ayeuna mah teu matak palalaur teuing gancang ku Marwiyah dicabut. Kitu oge mending ngadeg-deg lalaunan jabrud Jamparing lesot tina pigeulangan. Getihna tambah ngucur tina urut Jamparing teh Marwiyah beuki gugup sedengkeun Amran tambah pias sabab loba teuing getih kaluar. Dikumahakeun atuh engkang kumahanya? Ya Allah Gusti abdi nyuhunkeun tulung. Marwiyah ngajerit maretan langit ngoceak maretan mega. Leungeun ngarangkudan punuk Amran bari teu ngemutkeun istri bakat punyaah ka panutan nepi ka Amran 3 lentoran. Gelis tong gugup engkang kiat keneh ayeuna mah pangalahkeun pucuk antanan we. Marka ngolandong ceuk Amran bari nyengir nahan ka nyeri. Marwiyah gugup gancang manehna indit. Bari disolon todrek neangan antanan kabeneran teu jauh tidinya antanan teh ngabadeg buru-buru ngarabut satangka nu ngarang kadak tuluy dibawa ka hareupeun Amran. Jeung Kang antananana kenah dikumahakeun ieu teh ceuk Marwiyah. Beuweung heula kumar tuluy taplokeun kana tatu Kang. Marwiyah teu panjang tatanya ngagayem antanan abutna diseupah para mitra geus lembut ditaplokeun kana tatu anu masih kena ngucur getih. Dadak sakala dikeresakeun set getih teh eureun antanan ge aya hasiatna geus. Marwiyah uyup ayap berewek nyoekeun tungtung bajuna. Nah disoekeun eta sinjang teh geulis. Kanggo perban Kang, ulah teu diperban bilih kakotoran deui. Tembalna bari cuma 5 tur tapanon carindul. Atuh da pagawean Marwiyah saprak dipaling ku rampong iwa ceurik beurang peuting, ayeuna oge geus dibelaan anger we kudu ngaluarkeun cipanon deui.
nya bela kangkang mangatuh margeura perban cek Amran bari diasongkeun perbaninana kuriwak ku siwal merban bari dibarung ku pinuh kanyaah kadeudeuh jeung kacinta sanajan ngan digugulung ku pinuh ku getih teh ngagugulung nu pinuh ku getih ge suka we Marbiah teh kan edas teu tahanahan piceurikeun ras ku nasibna jeung nasib nu bela patina teu ku hanteu pisan geuningan kitu. Mar ka bari naon engkang? Marbiah nemalan bari neuteup di barung Cirambai ari merebana mah geus beres sarta rapi. Pangmila dikeun cai herang engkang yeuri hoyong ngarot pokna teh semua ngadaregdeg. Mangga kang antosan cek Marbiah buru-buru indit ting solot ti sosolonton kalebak bangun gugup jeung deui saanyana manehna oge milu lieur. Ngerelek kadenge aya cai ngerelek curing hak Marbiah ngadenge cai ngerelek teh gancang ti buranjat nyampeurkeun lebah sora cai. Breh tetel aya cai ngerelek tina gawir segede indung leungeun meuni ngagencelang herang. Dihanap di tanean ku balumbang meuni gurawah gede jeung ngalir ka belah kulon si horeng bakat kumayeng eta cai wijieuna segede indung leungeun ari balumbang mah gede malah diancruban sama tuur sajaba dialirkeun ka kulon teh kususukan segede jalan satapak. Marbiah di barung ku atoh buru-buru niruk daun tales anu hideung daun tales hideung nu kabeneran aya deukeut di eta sisi cai meuni ngabadeg. Nekor cai anu ngagencelang herang deregdeg dibawa ka hareupeun Amran. Kenging geuning cai teh mah. Alhamdulillah Kang kenging bari song diasongkeun mangga geura leueut pokna deui. Sae jadi tekor ku daun tales hideung biasana mah sok aya khasiat tami anu puyeng atanapi nu salaton ka pengpeongan cek Amran bari nampanan tengkoran cai. Mudah-mudahan atuh Kang enggal leueut jawab Marbiah di barung ku neuteub semu deudeuh. Lagu cai diimun bari ngadegdeg sancana maca heula lapat bismillah di barung ku nyamat ngaran bapana. Da kitu ceuk akina ge kudu mindeng nyamat sok komo aya kararepet mah mangka deui Amran keur boga niat rek males pati anu jadi bapana. Lek bangun nikmat pisan atuh da cai semua amis kawantu sacerewelena bijil ti jero taneuh jeung kacida herang ngagencelangna. Ana diinum kuno hanaang para mitra jeung lieur puguh matak leuwih nikmatna. Beak cai satengkor ngadadak rada getihan deui Amran teh panon buringas deui teu sepah teuing kawas tadi malah sorana ge rada bedas. Alhamdulillah geuning karaosna saseger engkang teh. Sanaos disarengan ku nyanyautan tapak jamparing dina tangan engkang. Amran pok nyarita ka Marbiah. Kumaha Kang parantos sakinten teu pujeng teuing teu karaos leuleus salira teh? Marbiah menibangun atoh malah jeung nyeklan kana leungeun Amran nu sabelah deui anu katuhu dan nu kapanah make encan. Henteu ayeuna mamar engkang ge rada jag-jag sigana kiat ngeureuyeuh deui leumpang ka Sewu Jajar urang teh mah. Nuhun engkang, nuhun entong wah Kakang bilih karaos puyeng di jalan ke antosan dugi ka jag-jag. Mamanawian lirene 2 jam mah di dieu Kang. Amran nempo Marbiah ngarontokan jeung semumi kadeudeuh ka manehna laketei hatena ngalaketei bat maliknya malik kuatir ka Marbiah nepikeun kanyoehkeun samping sorangan tina bakat tingku bela-belana ka Amran. Gancang Amran ngarontok ka Marbiah ku leungeun sabelah kana tak-tak sarta pokna dumarida di barungku nyalangkrung Cipanon. Deudeuh Marbiah jungjunan engkang geuning sakieu belana ka engkang teh mudah-mudahan Allah ngabales ka salira Mar. Atur rebu nuhun laksa kabingahan sesah pibasaeunana panampian pun engkang kana kabelaan salira Mar. Engkang tong nyarios kitu margi sami-sami moal abdi tiasa leupas tina bahaya seuneung atanapi kajahatan jalma nu angkara murka. Upami sasatna mah daya pitulung ti engkang. Jawab Marbiah bari curulung di Cipanonna sarta neuteub Cipanon ngaliwatan pipi nu umyang kasorot ku sinar surya ting borelak lili mutiara ragragan dina luhur emas. Lenyap ser hati Amran ngarongheap datang asmara kacinta nu memang titata digegeus pada patepung kalbu patarema cinta. Itu geget ge deudeuh cinta dibalas ku kacintaan di mana teu rek pageuh silih pontelkeun ka tineung atuh da para mitra. Geulis Marbiah mangga anggur urang ngeureuyeuh ka Sewu Jajar hawatos ka tuang rama kalih tuang ibu bilih bae aranjeunna kabung bulengan kutu ayana eulis cek Amran sanggeus seubeuh namatkeun rasa hatena para mitra ngabudalkeun si hatena maksudna. Nah kiat engkang angkat insyaallah mangga urang ngeureuyeuh we
Jawab nabarijung nangtung silih puntangan dua nages narangtung sabab jalan lega didinya mah lempang silih gandeng Marbiah ngagantel karena cangkeng Amran menipagih naker. Para mitra, Ibu Ramana pada maridangdam emut kanu jadi putra anu nasibna tacan karuhan naha salamet atawa henteu. Aya geus teuneng ludeng sarta kasebutna utusannya tabandi nepi ka wayah kiwari tacan embol-embol minangka nepi ka harita teh geus 3 poe 3 peuting. Ku kituna anjeunna munut widi ka istrina. Yen anjeunna pisan ayeuna bade milarian, mamanawian aya raratan, saureun na teh teu pendak tulang-tulangna atuh. Mun pendak teh istrina teu magap. Enggal ngarujukan para mitra da anjeunna ge kalintang kabung bulenganana. Malihan mah upami teuras ningang da di istri anjeunna ge pasa palai ngiring milarian putrana. Mangawe amana geura pilarian ka ditu margi geuning kibandi ge teh acan embol-embol palang siang si nyai teh teu kaparandakeun atawa parantos daya di kieuna meureun. Nyaeta amal ge pangna nebikeun ka ceurik balilihan taya lian iwa nasib nu jadi anak anu keur dipikiran teh. Sok sieun maranehanana nyaeta si rampog-rampog teh tuluy ngaroga hala ka Marwiah di pileweungan saur mama kuwu bari nyusutan Cisoca. Nya ibuna pek urang silih doakeun we di dieu si salamat ulah aya bahaya pati kitu deui pikeun ama norek napah ka pileweungan saur mama kuwu. Anjeunna bari nyanak hiji pakarang anu rupana saperti pedang panjangna kira-kira 75 cm. Eta teh pusaka anjeunna. Hari sok disebat ku anjeunna mah minangkana tuturunan ti karuhun. Eta saurna teh ngalap kanu kagungan eta pakarang baheula hiji senapati ti nagara Batuwangi anu jenenganana Kilat Bahu. Mawi dugi ka ayeuna sok disebut si Kilat bae. Usapan rarai bari maca sahada 3 kali kecilig anjeunna lungsur ti bumina bade angkat milarian putrana. Angkat ngagandeang pedang kilat dicepeng dina panangan nu kiwa ari anggoanna nganggo kampret warna coklat lancingan panjang tina saten warna koneng kaluhur nganggo iket di sapertos bendo citakeun bubuhan kasebat ku gagah tandang sanos parantos sepuh oge. Sinyang mah tekan kakantun disolempangkeun dina angkeng persis we jiga hiji jawara. Padahal saukur tamat teu dangdos seutik oge mamaku teh teu kagungan tingkat jawara sumawonten kasebat pinjadi. Saja jalan pada naros itu ia diwaler anu satarabasna sakur saurna teh ka sawah nempora meteun sakadapan ge geus hiles ti lemur sewu jajar jiga nawe papalangkung atanapi benten jalan kawantu di pileweungan loba jalan totorbosan. Jadi Amran atawa rejeung Marwiah anjeunna teh di patepung. Para mitra anu mulia angkat ngagandeung bangun taya karingrang keupat ngupat ngapit pedang-pedang situlung bahaya. Ratuna sakabeh pakarang anu katelah pedang Kilat Bahu Madenda turunan ti Batuwangi kenging ngapatkeun Mbah Cakrawinangun di tapa-tapaan ku Mbah Punten jimat ti Eyang Sari. Mama kubu turun gunung ulah gunung mapai akareun junggrang nyurang jungkrang sakapeung sok muntang kana areuy kai atawa anu akar-akar galedeg. Nu dicipta iwal ti jadi putra geus asa dina soca bae engko lebat kabayang-bayangkeun. Sakapeung anjeunna sok nyurucud Cisoca. Kakarage culu kana lengkob pamujuhan kira-kira baik kana tempat Garlut bandi jeung Amran teh kakara 100 meter. Mama kubu asa kagebah barang ningali nu pating kerumuy tinu bala bari dibala lengker kulawon rupa-rupa palebah sirahna aya palebah tarangna aya palebah sikuna aya lebah tuurna rupa-rupa pamolah kita jalma tiluan. Saha areunyeun teh? Mama kubu buru meresima sabab dikira narampok teu uni nyaeta geningan betbani sureh jeung Kusmin naleumpang raripuheun pisan araringked jeung patingalin seueur. Aduh, mama, geuning angkat ka dieu, hatur nuhun atuh mama. Abdi tiluan cilaka yeuh, bandi buru-buru ngarontok ka mama kubu sarta segeruk cirik jiga nya sedihna. Ay, geuning bandi, geuning sureh jeung Kusmin. Nah, kunaon ujang teh tiluan meni rarengkod kitu? Lu eta masta ka dibalengker jiga nu garatihan. Mama kubu mending ajenghok geus teu sakdeui tan bande maranehanna teh diroga hala ku rampog. Mama, abdi teh hatur sewu babendu laksa duduka. Birehna rumaos ireug talingeun rumaos abdi teh asor pangawasa ceuk bani. Hari kitu kumaha cing. Mama kubu menirikat naros deui
Sureh jeung Kusmin teu cararita da ngabandungan bani kumaha pokna. Mun abdi teh tiluan parantos hasil ngarubuhkeun opat rampok nu bade ngaroga halakan Nen Marbiah. Malihan mah Nen Marbiah teh parantos kacepeng ku tangan abdi. Rampok nu opatan mabur teu kiat ngalayanan abdi tiluan kawantu sami bantuna. Salajengna ne dibantu mabur bade disangakeun ka mama. Keke. Ari ayeuna Marbiahna ujang ka mana? Mama kuwu megat kalima. Tah saparantos naku abdi dibantu rada tebih torojol hiji jajaka. Duka urang mana jojo jebot teh ka abdi teh tiluan mentung ti pengkereun. Ari ngaranna si Amran. Laras abdi ge ngalawan aparantos ripuh dibabuk heula ti pengkereun mah tuh ngan keplas we ngade ka abdi tiluan atuh kalintang abdi teh repotna. Hari Nen mah salajengna dibawa kabur. Hari kul katinggalna mah sakolepat dicanakna teh ka jalan nu palih lieur keneh. Rupina mah da mung ka dieu pi jalaneunana. Pangawe kumaha enggal susul bilih kabujeng tebih teuing ceuk bani. Bang manehna ngomong kitu sabab ieu waktu Amran jeung keur mawa Marbiah kabeneran jalanna kalebah manehna nyarumput malah nyahoeun yen Amran teh dibengker peupeuteyanana. Barang ngadangu kitu mama kubur rei bendu teu talangke kasih pamit ka bani. Jang bani Sureh jeung Kusmin ku mama di kantunya mama rek nyusul si kurang ajar tah piur anjeunna lumpat nyusul panuduhna bani. Dadak dumadakan atuh para mitra Amran leumpang anu keur gering lungse lalanjung kawantu keuna ku panah teh tenor sanajan pagegentet jeung Marbiah oge tapi lalanjung mah teu kaubahan. Setengah jam geus kasusul ku mama kuwu bereh ku anjeunna katinggal ti katebihan malihan ku mama kuwu Amran teh siga nu keur ngagugusur Marbiah lain keur silih pikadeuk. Rai nafsu seak anjeunna megat masat sikilat meni ngabarasa piur lumpat muru Amran bari pokna. Kurang ajar binatang daguan sia setan. Mula leumpang tongoy tuluh dieu malah nepi ka mama kuwu tos caket ka manehanana can kareret keneh bae. Salajengna para mitra mama kuwu rak sawinangun sageus rada caket kira-kira aya 100 meter kurang mah ka Marbiah nu keur digoneng ku Amran reg ngaraneg heula sarta mireng ti katempat hae-hae. Eta budak teh teu uyahan geuningan jigana terap kinasihan si penjahat. Ayo make jeung silih kaleng bangun geugeut jeung geugeut. Wanya lamun teu di terapan asihan mana pika kapangaruhan kitu. Sanajan pinter caritana oge si jajaka jahat teh. Kitu saur karetegna nu beuki we anjeunna teh bendu bari gogodeng. Geus kitu sarabat deui ngudag ari lumpatna istuni tiasa pika kadenge geblik-geblikna acan bubuhan seueur pangalaman sepuh teh. Barang parantos caket para mitra. Amran can rek ngalieu-lieu dasar ku pangaruh sepuh turta pangaruh asmara nu biasana masuk asa karasana teh teu anta parah deui pamaku ku sabab percaya kana caritaan ki bani jeung baturna piraku ngabohong saur manehna sabab batur sakomong satanaga kebuk Amran ti tukang dicamret ti tontak sarta geus dikeblag ka tukang dipapag ku peureut lebah walicatna. Lug Amran ngakeblag nang ku bani. Serepet mamaku nyabut pedang singaran sikilat teh. Mama, Marbiah ngarontok bari ngajerit kana panangan mamaku. Atuh mamaku rek nyikat Amran teh ku pedang teh ngarengkog sedang Amran geus koneal hudang bari mencrong ka mamaku. Amarah ngadeg-deg jeung samarukna lain keur dirontok teh dah putrana Karamat. Siga Marbiah anu keur ngagelutan karampog Amran ngagero susumbar. Kurang ngajar temenan sampean jago kadek jawara cacag tapi ngabogohan ka kami. Bocokok ayo tong ngalawan ka awewe sia ieu pilawaninana ieu. Bukan Amran. Duh mama keulan tong maka bareng lu salse engkang salse ama ceuk Marbiah bari nyekelan Karamatna. Marbiah nah itu jajaka bener atau kurang ajar menjahat atawa lain amanah jojo haok we merong ka Amran. Ari Amran ngadenge kitu teh colohok ngaleket teh semu nulungse rehna Marbiah nyebut ama tetela ceuk pikirna ieu teh Raman. Mugia masing hawas paos piraku atuh upami penjahat mah atanapi rampok gerot ku abdi ngahaja pada dibantun ka lemur. Ieu mah sanes rampok mali ieu pisan nu parantos ngaluarkeun abdi tina bahaya ancaman kaum durjana teh ama. Abdi teh upami teh aya Kang Amran mah parantos lah moal aya di kieuna pamingkeun ama. Marwiah meni ngarontokan ka Ramana sabab bilih Ramana bijil nafsu nu sanya nama Inggis Amran Malik teh suka pedah bieu dibalangkeun ti tukang. Ikutan keke nya amanu salah lamun kitu mah hampura kasetnya
cek mama kuwu bari nitip ka Amran sarta jiga nu hanya kaleun dumeh rumaos teu tata sareng pasini deui jona raja. Amran gancang nyampeurkeun ngarontok kana dengkul mama kuwu sarta pokna teh. Sawangsuna ama abdi nyuhunkeun dihapunten ku ama wirehing geus abdi kumawantun ka tuang putra kalihna teh eta neme pisan abdi teh parantos kumawantun susumar ka salira ama teh terang manawi teh sanes salira ama kasep teu jadi nanaon perkara eta mah dabongan ama sorangan naon teh teu asak sasar. Jadi ieu kasalahan teh ama pribadi bongan ama teh naon teh kaliwat nafsu tina pedah leungit teu jadi anak pokona mah kasep. Turuk-turuk ama teh menang beja ieu nu jadi anak teh dibawa ku hiji penjahat nu kakara pisan ngaleosna turta lain kitu wae bejana teh. Kumatak ama teh buru-buru lumpat ti tongoh ti pagunungan ka dieu. Eta nyusul nu jadi anak cenah keur dibawa ku penjahat kitu saur mama kuwu bari ngalimbah. Tangtos ku abdi parantos tiasa kaemu. Saha nu teu melangsang deuleupeun hiji sepuh ka putrana angot aya kawartoskeun jero gahala begal mah panginten. Namun saha nu parantos ngawartoskeun ka ama nu kieu teh nembe teh ceuk Amran naroskeun. Sumuhun saha ama jalmina nu ngawartoskeun rehna abdi ku rampog margi wartos abdi digenyeng ku rampog saparantosna puna ceuk Kang ieu Kang Tasman tapak kumanangihanana waktos eta teh aya deui nyaksian Marwiyah bari nyurucud ti socana lamun nyaritakeun lebah salakina ditewak teh teu tega da meni abrug-abrugan harita teh jeung getihna nyebrot malah Marwiyah ge leng teh eling. Kasep geulis anak ama teh dieu papanggih jeung utusan ama ti lembur nyaeta Ki Bandi, Ki Surey jeung Ki Kusmin. Ai maranehna tingkulumuy tinu bala saruksak pisan badana teh dibengker sirahna nu dibengker leungeunna sukuna jeung sapapadana oge beungeut baloboran ku getih turna leumpang nararengkod. Ama ngalenyap nampo maranehanna kitu teh bari papakean rarawi da jabati dihaja disarwehkeun teh dipake balengker di tatu nun tatu beker tatu pokona mah pokna ka ama kieu sanyana cenah perkara nya teh geus beunang di tangan penjahat di tangan penjahat geus beunang opatan penjahat malabur ku manehna ari nyai dibawa ku manehanna rek distorkeun ka ama ngan di perjalanan dibongohan ku hiji jajakan ngaran Amran ta eta jadug ulung penjahat nu luar biasa teh tak kitu kasep keterangan di Ki Bani teh ceuk mama kuwu nyaritana atra pisan jeung tetela. Ari saterusna kieu tuh tah jadi naon teh maranehanna teh jadi dibongohan digebug sirah jeung puhu ceuli sarta dikadek nepi ka ruksak boro-boro ka bisa ngalawan deui. Ari nyai balenyem dibawa lumpat malah cenah tah ka dieu jalanna teh nembe pisan dieupan kitu kokokana teh. Matok ka ama teh buru-buru lumpat nyusul katempo si nyai digoneng ku si Ujang atuh nafsu ama teh tina kitu ama teh korek kumaros nah Ujang teh nu jenengan Amran teh mama kuwu daradad ngariwayatkeun pamenakna margi ngadangu kieu yen Marwiyah ngagero ka Amran atuh mama kuwu ragu-ragu. Leres pisan mama abdi Amran cuma ngataroskeun ka tuang putra jawab Amran bari ngareres ka Marwiyah. Sumun ama kita Kang Amran namung toja iya sareng katerangan si Bandi teu pisan-pisan anjeunna ngaroga hala anggur mah sawangsulna jawab Marwiyah. Ari Amran ngahuleng colohok pedah manehanana mah teu nyahoeun sabab tadina mah nu ngabongohan ka manehna teh neunggeu kuruyung teh can kungsi ditanyakeun ka Marwiyah saha-sahana jeung deui sasat Marwiyah teh ngarebut deui tina tangan Cakatarung lain tina tangan Bani Sureh jeung Kusmin. Sawangsulna kumaha cing caritakeun ku nyai saur mama kuwu bari neuteu. Dadak-dak ku Marwiyah dicaritakeun tinu ti keneh pisan ti manehna ditulungan tina bahaya seuneu ku jahat-jahatna si Jakatarung nepikeun ka ditulungan ku Amran tuluy dirarbut ku si Bandi. Pokona mah salah sagala pamanggihna dibejakeun ka mama kuwu antos para mitra parantos ngagambar upami ngadangu dongeng ti kapna keneh. Mama kuwu gogodeg bakat ku kaget jeung nafsu ka Ki Bandi nu tiluan malah hayang nampiling upama aya di payunna mah. Asa dilejokeun dibobodo ku manusia pantar kitu malah Amran pisan kakarangartieun yen anu naringihan ku catang satilu-tilu teh tur berat ka manehna teh si horeng salemburna Marwiyah nu diutus ku mama kuwu. Anak itu hayang nyair tina ayakan batur lauk geus kapisu ku batur tuluy disiuk ku manehanana jadi ngarebut milik atawa hak nu liar.
Suami kitu mah tuh sami we sareng ngalajokeun ka salira ama katu langkung sae ku abdi we bade diwarah deui ayeuna bade disusul cek Amran nya ngagidir amakna sabab nyeri peuris keneh waktu ditilihan oge kaduhung basa kapangis geura ripuh teu dihantem dipaehan. Ujang kasepkeun bae lah ayeuna mah margi maranehna geus moal bisa asup deui ka lemur ama sababuron paling-paling meureun maranehna teh ngarintip heula. Memeh hayang balik ka lemur teh nah bener ama geus mergasa Ujang pedaku omongan manehanana tawa teu tulus. Ayeuna urang intip di lemur da bener ari nafsuna mah bujang-bujang Ujang dalah ama ge kacida nafsuna amuran mah hayang ayo urang nyaose heula di imah ama di ditu ju. Ongkoh ibuna kalayan sapara kulawarga si Nyai di ditu meureun kacida baru ngaheunana lamun buru-buru si Nyai datang deui teh pokona mah kitu tah bisa rono pikeun kasep mah tong ditaros deui ama teh kabungah ka Ujang. Kersa sareng teu kersa kapun anak Ujang bade dibadol dia dilakukeun kitu tah. Etang-etang ama pamulang tarima we ka Ujang jadi kitu teh deui. Naon deui kapalae mah burung dicumponan ku ama saur mamaku bu tina ku biangah manah nepi ka ngusapan ka Amran. Sadaya-daya ama abdi mah ngiringan we ka sadawuhan ama perkawis ieu abdi mah teu tiasa teu oge sanes bade munut balas jasa sakedahna atuh. Sareng saha abdi silih tulungan teh jawab Amran bari tungkul dur bareureum isin ku mama. Kubu para mitra lah. Ama kumaha upami aya salah sabios nu lepat paham Kakang Amran di lemur Marwiyah dugi kapalidinya emutana teh. Lepat paham kumaha geulis cing ama paparimbo nglongan sugan bisa aya jalan keur naratas jalan pokona mah saur mama kubu sanaos sih. Kasipat putra ge mama kubu teu oleh mundut pamenah. Sumuhun bilih bae aya nu pitenah ti salah sabios ahli warisna Kang Tasman. Ieu Kang Tasman aya nu ngaroga hala dugikeun ka hanteuna. Salajengna ieun Kang Amran sumping ka ditu maklum teh we geuning ari hasud teh mah. Sok sanes deui ari capana teh. Jawab Marwiyah. Mama kubu unggut-unggutan tetela katoong ku Marwiyah mah abong anjeunna mah bakat kubingah teuing nepikeun kagacan nyawang kana perkawis eta. Amran mesem bari melong kakang kamangku ka mama kubu. Nu hasud nu mitena atawa nu ngangaranan kasih Ujang yen si Ujang geus ngajahatan mah ama bagianana ama tanggal jawabna montong dipikasieun keun disangareupan semet mana kahasudanana sugan ya mudah-mudahan ulah aya perkara ieu teh. Ayeuna mah Ujang ulah bade rempan ulah bade sieun-sieun ama tanggal jawab ongko-ongko deui sok sanaos leres kitu ari leres mah moal apa gentos sareng lepat lain sanes kanten pitena atawa hasud pihak luar moal teurak kajalma nu cengang imana mah kalayan nu lares ngajalankeun kasayanana amal-amal ibadahna. Saur mama kubu sangkan pikeun Amran ulah rek ragu-ragu deui tina kitu teh ku mama kubu ge bakal kauninya memang kedah bae ari pitah maya. Dupi kitu mah atuh teu langkung salira mama abdi makan tunyangakeun we kana kawijaksanaan ama namun kanggo mayunan sidurak maka mah abdi teh tanggal jawab insyaallah. Sok sanos aya dawuhan ti ama abdi tangtos bade milarian deui sidurat maka nu parantos ngabinasa ka caroge tuang putra. Kalain nu parantos kabuktoskeun ku abdi pisan katelengasanana. Dina danget ieu mah abdi teh sanes teu maksad ngalabrak ka daerah atanapi ka patempatan rampok-rampok nu garero. Atanapi sanes abdi bodas ceuli nanging ras ku tuang putra nem Marwiyah hoyong kasangakeun heula ka payunan ama kali ibu sakulawargi di bumi. Jawab Amran bari mamanapan. Mangga kasep sok sanos ayeuna ge tos tepung sareng ama Ujang kedah ngiring heula ka ama ka sewu jajar pokona mah kudu kabawa pokona mah saur mama kubu. Insyaallah sumangga abdi manggiringan ayo Nyai canak akangna urang nepangan ka abdi geura yeuh geura ka ibuna di lemur beuh moal teu ngarontok nu di lemur teh komo ibu hidup mah geura saur mama kubu paramita abdi di lemur teh nyaeta rakyat urang lembur kitu. Mangga engkang urang sasarengan angkat saur Marwiyah bari nyepeng panangan Amran najan Amran mah isineun ku mama kubu dicepeng payunan sepuhna teh. Mama kubu bijaksana leos dipayun atuh dituturkeun ku Amran sareng Marwiyah harita. Leos harita mama kubu angkat diiring ku Amran sareng Marwiyah nu leumpang gegendengan bubuhan sepuh nu wijaksana angkat dipayun kalayan piraratret kapengker atuh nu dipalengker teh jongjon we silih kenalkeun panangan. Hanyaka kaliwat langkung para mitra ka intip ku Bandi Sureh jeung Ki Kusmi
Yen manehna yen mamaku teh geuningan kalah kadamai tar suruh ta Rusia manehanana digalantangkeun ku Maria. Silaka euy, urang moal bisa balik di Kalembur ye. Pasti diancam ku si Amran euy. Malah meureungan ku mamaku ge urang dikakalakeun ye anak ieu mah. Sugan teh bakar bisa kalibuskeun euy ku mamaku teh tukangna disabet ku gobang. Ieu mah kalah kadaek diajak damai euy. Cek Bandi bari ulang-ulang pulang-pulang bingung. Manehna lamun balik ka lembur deui meureun pasti dikarakalakeun. Nya tupan kapan ieu Marbia anu ngagalantang nerangkeun ti heula. Tadi oge katempo ku urang mamaku teh Josep teh karawak ngajemput Amran ti tukang kebut ditotokeun ka hareup. Kan ieu Marbia ngarontok kana panangan mamaku nu geus mesat gobang rek nyabet Amran ceuk sureh. Ayeuna tong bingung-bingung euy mending urang buru-buru balik nepungan mamaku. Minta dihampura ka mamaku jeung ka Marbia. Kalawan kasih Amran deui. Aku sugan teu daekeun ngampura ka urang. Ceuk ki Kusmin, manehna mah boga hate ludeung rek nyerahkeun diri ka mamaku. Wah, eta najis kuring mah euy. Panas hate kuring mah lamun ceuk nempo si Amran dikawinkeun ka si Maria. Tangtu dikawinkeun manehna teh ku mamaku. Ari sabab boga rasa nu mangiskeun ka Maria teh kalawan nulungan tina bahaya. Ceuk ki Bandi, manehna tetep tegang hatena. Eta emut bae kurang bengsat paramitra. Hayang tiba heula terus aduh yang diberi kesempatan atuh terasa. Oh pikiran heula atuh ku urang sararea kumaha pijalanan urang ayeuna kieu Cisireh mere bonggolongan. Bani ngahulang andukna mah bawaning ku bingung sarangna ge men karejut. Di dinya pok manehna nyarita bari neuteut ka babaturanana. Deui pikeun urang mah. Akal euy. Teu taya liat iwa ti kudu sarah bongkokan. Anu ngaran Jaka Tarung. Da aku maranehanana ka urang ngaroga hala lamun urang anut ka maranehanana mah. Kumaha lamun jojo dipentung we urang tiluan ku rampog-rampog cilaka meureun. Biasa nu kararitu mah sok yo saho kadua gaplok apaan. Emang Kusmin bari ngahuleung. Teu bisa euy, anjing galak oge ari dililinik mah moal ngelel atuh. Keun kumaha kuring we lah perkara ieu mah nyaho beres ya pokona mah. Jawabna deui, Daki Bandi mah teu batan kudu balik ka jenting hiji jeung rampog we para mitra. Itu goreng mah ngan iwati sureh nu masihkan ngomong teh manehna mah bingung taya papadana sedengkeun di lemburna teh boga anak pamajikan meureun kalantar ditinggalkeun ku manehna. Ari lain reh kumaha satuju teh bantu ceuk Bandi bari neuteut. Ari satujuna mah satuju kuring teh ngan bae saeutik teh ngarasa berat euy keur kuring mah euy. Jawab sureh bari neuteut ka Bandi naon beratna. Nah sieun ku si Jaka Tarung atuh kumaha tanya Bandi. Lain kitu euy ku sieun dipaehan. Lain sieun itu ieuna kuring mah kahiji euy barang cantang tu hirup urang senang milu jeung rampog. Kaduana urang teh khususna diri kuring ninggalkeun kabeuberat di lembur euy anak pamajikan babakuna mah. Sikeun Kang Bani onaman mah tawakus nya we umurna salureun kuring saeutik apan masih keneh lagasan taya kamelang ka hariwang. Jeung deui kieu ari nurutkeun pamanggih diri kuring mah nya. Mun geus eta ieu malah entong katutuluyan papanjangan. Da cenah Marbia dikawin ku batur. Cetek atuh perkara eta mah. Nah, di dunya teh ngan Marbia wungkul awewe geulis teh. Coba keneh nu sarua atawa nu saluhureunna ge teu samporet dunyatakan. Cek sureh manehna nganasehatan dumeh tis karasa nyeri peuritna tur kudu papisah jeung anak pamajikan. Ari ilaing reh. Nah, ulah kuring kitu kuring nikahayang ka Marbia. Yang kedua ngabela ka babaturan maneh mamang ikhtiarkeun sing nepi ka hasilna. Tema Bandi kada morongo. Nya bela mah kurang kumaha kuring teh atuh kapan nyaho urang tiluan pada tararatu tarang kuring ni asa bejat ngabela Kang Bandi mana cing kuring kieu ge cing mana kuring kieu ge meureun ngabela Kang Bandi ge teh tema sure. Oh eta atuh lamun kitu mah karasa nyeri ku ilaing taya lian kurang balas ka nyerian pulangkeun ka si Amran sabab manehna nu jadi gara-garanya teh nya gara-garanya urang ge disiksa ku maranehanana mun teu gara-gara si eta mah moal kieu urang teh coba awewe geus bincang deui digubug ku manehanana di tangan rampog. Tadi nomor ti akala deui ku dewek teh sangkan dewek nu meunang. Niheulaan deui kasih kurang asem teh. Cek Bandi bari beureum beungeut panas ku Amran manehna nyeri disiksa ku rampog anu teu dirasa. Orang mitra nyeri disiksa ku rampog mah teu dirasa ngan panas hate ku Amran teu karasa. Wah tu dabongan urang nu salah kapan tadi oge dina sareatna nya Amran teh nu pangheulana meunang nulungan Marbiah tina tangan rampog. Cenah nepi karek didurukna ku rampog, Amran nulungan kari-kari urang nu ngarabut hak nu liang,
mun nyair teh mah lele atau walau geus kapisu ku ayakan batur ku urang direbut disiuk deui kitu tangtu urang menang akibat saupak kieu tina bongana kasarakahan urang aya mah cek kuring mah nya mengeuseulah da lain milik urang mana kitu oge lain jodoh urang tapi milik Amran cek sureh terus nepedinya. Oh jadi karep ilaing rek kumaha atuh bandi rada molotot jeung morong satu urang buru-buru minta dihampura we ka Mamaku kamar wiah karut ka Amran aku dosa urang bisa jelas-jelasna bulaya nu dipungkir bila moal teu maliknya aheun ka urang Mamaku teh cek sureh bari seri leutik reup geuneuk rai bias kawas beusi atah meuleun beungit bandi ngadenge caritaan sureh kitu amakna ngagir lain bae nurutkeun atawa panuju kala asa kujiga dipangmeunangkeun musuh asa mangmeunangkeun musuh sureh teh ayeuna mah tong loba carita euy silaing rek milu jeung dewek teh atuh silaing rek bener-bener balik ka lembur hayang silaing teh tapi samemeh silaing ka lembur dewek rek mentah heula beuheung silaing percuma silaing hirup ge jor ka lembur paling-paling silaing sailo jeung si Amran sia boboh silaing bakal bebeja ka si Amran jeung ka Mamaku yang dewek dua anjing si Kusmin ngaji jeung rampongnya ya batu kitu silaing geus nyaho patempatan atau perjalanan menuju ka Ciarenong ka tempat rampong pasti bakal nuduhkeun ye bandi jono nunjuk we kana irung sureh amak baringa kejlig panon beureum ceuli euceuy bawaning ku nafsu nya silaing mah sureh ini satuju kana omongan kuring jeung Kang Bandi batan ditek-tek beuheung mah kuring da emung atuh ceuk Kusmin titilueun sabab manehna mah geus panuju kana kahayangna Bandi. Mitra sureh sakedeung mangahulang ras ku babaturanana nu sarupa kitu mangprung ingetanana sedengkeun manehanana daek protes tadi neungeul ka Amran tina nya ku teu nyaona sugan teh mah rampung ari geus kitu mah raratanana tinggal sumerene kanu pangheulana meunangkeun hai nah carita kuring tadi anggap salah kitu ceuk rarasan mah kuring trek nyalametkeun ka aranjeun rek ngagebruskeun kari-kari salah papahaman geuninganan sureh nyaritana tenang bae memang iya salah silaing ke sureh jadi ieu ngupa maka dewek hartina nyaho dewek teh nu keur panas mika hayang ka Marwiyah ayeuna Marwiyah karebut ku batur sanu teu panas deuleu ceuk Bandi bari leuwih amakna paingan teu diboga ka panas mah anjeun teh jadi anjeun teh lalaki ipis buri dipiheulaan awewe ku batur nepikeun ka arah-arahan nah moal payu deui kana sejen da kuring mah daek madu teu susah loba awewe mah ukur hiji-hiji cek sureh buru-buru ngajawab gitu jangan ada emang jaya gitu alah kebetulan bohong gitu Bandi beuki nafsu sia trek nyabok ka sureh mangkilang sikuna teh tatu ge boha anu boha ngomong sia sureh kamana deuleu sia nampiling Bandi teh nampiling sureh ngagila saeutik sataleungeun Bandi dipikeun ka gigi ai karonjong kawas hayam kapeuh-peuh kudu pung nyuuh dina akar kai kurang ajar sia maneh sureh wani-wani geus ngeunghak ka saluhureun ha awas ieu serepet Kusmin nyabut bedog siap disabetkeun kana sureh kana lebah beureum lapisan siap sureh pasang beku badan Kusmin lepas ka hareup di asongan peureub lebah angeunna ku sureh ceuk sureh babalongkengan eta uger dakeuna hudu angeunna Bandi ngonea hudang deui nyabut bedog mendingan ngagurilap sureh leuwih taki-taki sababna hareupan Bandi lain bantrak-bantrakeun para mitra anu mulya nyaho kana kapelitan dina ulin silat tubuhan bale tokung sina guru kanu sohor jeung manehna ge lain lumayan calakanana montong tatanang sia sureh sakumaha kapelitan si lain bisi teh nyaho dewek teh kapalang ajar dina ajaran main teh lain jadah deui aya guruna aya sia kari-kari silaing rek ngahina ka dewek deuleu Bandi meniknya kakak hatena geus gir nguntut nguyup sababnya opisan ki sureh teh guru main pona ge teu cucud borangan ku nyeri sabab nama sureh lain teu mawa bedog barang mitra ngan kumaha lamun bedog dilawan bedog teh manehna moal kuat nyaho yen Bandi teh pinter ngulingan bedogna ayo siap gara-garap tah ceuk Bandi bedogna dikulawit-kulawit pasang peta dina ulin pamacan sureh mundur tapi panonna mah linghas da bisi kabongohan mata isabat ku Bandi. Ngan terus maju Bandi geus boga hate dir
untuk muyuk yang musuh nate teuntupan bisa ngelawan katempona ge manimurinis gitu. Ayo, sia maju, namun bentuk-bentuk siawan mah cek Bani somong naker. Sureh ngareret kana hiji pangpung kai. Atuh nu teu pisan. Sanajan garing oge gede sagede leungeun budak mah aya. Barang Ki Bandi ngerepet rek nusu ku congo bedog bari ngagorowok sureh ngelok nyokot pangpung teh. Siap. Celeng bedogna, celeng manehna kekerepengan dakat ini lebah pigeulangna pisan ku pangpung. Para mitra, mobil uta ugar teh sigana ngeureuyeuh deui jeung gawas mudag-dag serepet di manehna bedog teh dicabut. Bagian silaing aya mah kudu modal sureh. Can genah panasaran dawet ngalamun silaing can sapat beheung sabab silaing teh mata-mata si Amran. Serintil bedog ku kulawitan dimaenkeun sureh teh jinir manehna tenang ngadago datangna panarajang musuh. Oro kaya para mitra Bandi jadi hudang deui malah bedogna ge ngacleng geus aya tangan deui. Amin ayeuna ku urang duaan bareng weh rempung ceuk Bandi bari pepejekehan main bedog. Ari sureh nyekel pangpung teh bedogna mah can dipesan. Sabeut duanana mani bareng kenca katuhun narajang sureh. Sureh mun teu dikat luncat pangagiwar pah teguhan teu meureun kapanggang kedua pedang teh celeng kagigir. Ngaji kana gawir luncat Bani jeung Kusmin pada nyuduk tangkal kayu meni celuk celep. Lain pilawan ieu mah ceuk pikir sureh cileng luncat kalebak grubung lumpat meni ti babaran. Kabur, si sureh kabur, susul beri. Bani menhohoak meh lumpat geus kajetan sukuna, lila ku hohoak atuh sureh kabur jauh manten. Derdeg kakara lumpat ngaberi duaan jeung Ki Kusmin tapi nu diberi geus teu katempoeun sabab lumpat anu sieun beunang mah beda deui. Sieun beunang mah beunang deui najan sukuna ti kakara teu dirasa tur takapan tarangna asa bejad tas gelut jeung rampok. Kurang ajar si sureh. Bani tinggal nafsu nyedak tanaga midak amarah teu kalayanan. Waktosna seh para mitra.